Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد الأولين والآخرين إمام الأنبياء والمرسلين والملائكة أجمعين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udhu billahi minash shaytanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Sadaqallahul aliyyul azim. Hadirin hadirat anu kalintang dimuliakeun, wabil khusus keluarga besar Pondok Pesantren Asyatibiyah. Oke, khususon anu ditempelkeun kana ieu acara anu mulia, yakni acara tasyakur bin ni'mah keluarga besar BBN sareng Teh Uli anu insyaallah dina dinten Ahad kada ngalaksanakeun acara pernikahan putrina. Anu moga-moga acarana singkeng yang limpahan tina barokah iya acara. Iya acara adalah acara nukalintang agungna, karena iya acara acara anu berhubungan erat sarang Allah, berhubungan erat sarang junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Karena urang sadayana ngariung kalawan niat ngagungkeun ka Allah anu maha suci tina segala sifat kakurang, anu persifat kalawan sadaya sifat kasampurnaan, anu parantos ngaisrokeun ngamirojkeun kakasihna. Nabi urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam artosna ngaisrokeun ngabrangkatkeun dina waktos wengi di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Hartosna ngamirajkeun ngabrangkatkeun di Masjidil Aqsa ka maqam mukafahah, yakni alam anu beh dituun
Sidratul Muntaha beh ditun mustawa. Ngalangkungan alam langit tiga hiji dugi ka tujuh. Ngalangkungan Sidratul Muntaha. Ngalangkungan mustawa. Alam anu sadaya malaikat, sadaya rasul pengetahuanana hanya dugi ka batas Sidratul Muntaha. Daya anu uninya sadaya malaikat, sadaya rasul. Sehingga naon nu diwahyukeun ku Allah ka nabi urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dina eta alam teu aya nu uninya. Sehingga dina hadis anu masyhur ti Aisyah radhiyallahu taala anha garwa jungjunan kantos tumaras ka jungjunan tentang naon anu diwahyukeun ku Allah taala kapaduka tatkala Allah ngadawuh fa auha ila abdihi ma auha fa auha ila abdihi ma auha. Lajeng Allah taala ngawahyuan ka hamba-Na yakni ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma auha kana naon-naon nu ku Allah diwahyukeun. Ku Allah taala dirahasiakeun naon wahyuna ieu. Allah hanya ngadawuhkeun fa auha ila abdihi ma auha. Allah ngawahyuan ka nabi urang ngawahyukeun kana perkara-perkara nu ku Allah diwahyukeun. Kitu dawuhan Allah. Diwalar ku nabi urang sadaya ka Siti Aisyah radhiyallahu taala anha kagarwana ku anjin. Aisyah aturidina an ta'lami. Anjin naha hayang nganyahukeun ma la ya'lamuhu Jibril wala Mikail wala Israfil wala nabiyun mursal wala malakun mukarrab. Nah anjeun bet hayang nyaho kana perkara anu malaikat Jibril ge da teu apaleun. Malaikat Mikail ge teu apaleun. Malaikat Israfil teu apaleun. Sakabeh malaikat mukarrab mukarrab teh anu pangkatna kalintang dicaketkeunana ku Allah ka Allah teu aya nu apale. Wala nabiyun mursa nabi anu diutus oge teu aya nu apale. Nah hidup make hayang nyaho kana perkara nu kabeh eueuh nu apale. Kitu waleran nabi urang ka Siti Aisyah radhiyallahu taala anha. Artina pohara na anugerah ti Allah, tohaga na anugerah ti Allah. Masya Allah, anuku Allah ya anugerah ti dirahasiakan. Sehingga tempat na oge dirahasiakan. Teu aya anu kuningan sadayana. Teu aya anu tiasa ningal. Boro-boro ka nabi urang. Kan? Bet kana alamna oge sadaya malaikat, sadaya nabi, sadaya rasul teu aya nu uning. Masya Allah. Allah. Ieu kaistimewaan nabi urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tak eta nu disebut mi'raj. Ari Isra mah datar kitu.
Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, ari Miraj mah ka luhur. Miraj di Masjidil Aqsa terus ka makom eta, ka alam eta. Anu jarak tempuhna teu aya nu uninya. Jarak tempuhna ge teu aya nu uninya. Nu ngariwayatkeun ge ngadawuhkeun ila haitsu masyaallah. Ari ti bumi ka langit ka tujuh mah aya jarak tempuhna. Nanti dinya ka Sidratul Muntaha aya jarak tempuhna. Ti Sidratul Muntaha dugi ka alam Nabi urang sadayana di eta alam teu dilinggihkeun ditinggalikeun ku Allah kamantenanana. Eta mah teu aya nu uninya. Ila haitsu masyaallah. Da ieu disebut mi'raj. Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ngadawuhkeun ngisahkeun ka urang sadayana tentang ngaisrokeunana mantenanana, ngamirajkeunana mantenanana ka Nabi urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Mu'jizat Isra, mu'jizat Mi'raj adalah mu'jizat anu teka pangih, teka tingali ku sakabeh jelema anu aya di Mekah harita. Ya mu'jizat Isra Mi'raj. Sadayana hanya berita ti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam oge berita tina Quran ti Allah Ta'ala. Aya nu nyakseni harita teh aya nu nyakseni. Ya, mukjizat-mukjizat Nabi urang sadayana nu sanesna kasaksian ku urang-urang kafir, kasaksian ku para sahabat, gitu kan? Kasaksian. Tapi Isra Mi'raj mah para sahabat teh anu uninga. Kan? Orang kafir teh aya uninga, teh anu uninga. Orang Mekah teh aya anu uninga. Ngan keur jalma-jalma anu iman, kan? Kusabab ieu beritana langsung sumping tina lisan anu cadu linyok cadu bohong. Lisan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam oge tina dawuhan Allah Ta'ala dina Quran, dina surat Isra sareng surat An-Najm. Maka sadayana percanten. Sabab Nabi mah mustahil bohong, sadayana percanten. Nah, malah aya langkungna mukjizat ieu. Ieu mukjizat Isra Mi'raj aya anu uninya kana kajantenan Isra Mi'raj saha. Anu uninga kana kajantenan Isra Mi'raj ieu adalah Kangjeng Malaikat Jibril alaihi salatu wassalam. Kangjeng Malaikat Mikail alaihi salatu wassalam. Kangjeng Malaikat Israfil alaihi salatu wassalam. Ya perjalanan Isra. Ya di Masjidil Haram dugi ka Masjidil Aqsa. Masjidil Aqsa para rasul, para nabi sadayana ti alam kuburna keluar. Sadayana ngiring hadir ngabahagiakeun kasumpingan junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
sadayana di Masjidil Aqsa. Ai ai para nabi mah perjalanan ti Mekah kan dugi ka satu acan dugi ka Masjidil Aqsa teu anu ngiring. Hanya malaikat anu ngiring. Ya. Sadaya malaikat. Malaikat nu ngadampingi nu ngajemput. Jadi tepang para nabi, para rasul di mana? Di Masjidil Aqsa. Lajeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Masjidil Aqsa naik ka langit. Mulai teu sadaya para nabi ngiring. Aya rasul-rasul anu khusus nu dipaparinan kedudukan ku Allah. Kanggo hadir di tiap-tiap langit. Kan? Teu sadaya rasul teu. Nabi urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam begitu naik ka langit kahiji. Di langit kahiji Nabi Adam alaihi salatu wasalam anu ngajemput. Anjeunanana anu ngabahagiakeun. Para nabi nu sanesna teu aya. Naik ka langit kadua, kan? Kangjeng Nabi Idris alaihi salatu wasalam anu ngajemput. Dan Kangjeng Nabi Isa sareng Kangjeng Nabi Yahya alaihi salatu wasalam anu ngajemput. Nabi Rasul nu sanesna henteu. Di langit tu katilu Kangjeng Nabi Yusuf alaihi salatu wasalam anu ngajemput. Di langit nu kaopat nu ngabahagiakeun Kangjeng Nabi Idris alaihi salatu wasalam dari kaopat. Di langit kalima Kangjeng Nabi Harun alaihi salatu wasalam. Di langit kagenep Kangjeng Nabi Musa alaihi salatu wasalam. Di langit katujuh Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Teu sadaya rasul teu. Ya, masyaallah. Di langit katujuh ka Sidratul Muntaha sadayana kaenu uninga. Hanya malaikat Jibril alaihi salatu wasalam anu nyarengan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasalam. Dugi ka mana Kangjeng malaikat Jibril nyarengan nabi urang? Dugi ka batas ujung Sidratul Muntaha. Di batas ujung Sidratul Muntaha nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam angkat nyalira malaikat Jibril teu tiasa nyarengan. Subhanallah. Malaikat Jibril teu tiasa nyarengan. Malaikat Jibril teu uninga-uninga acan. Karena eta alam sabada Sidratul Muntaha. Jadi malaikat Jibril gitu tenyakseni karena mukjizat nabi urang anu sabada Sidratul Muntaha. Malaikat Jibril ge hanya nyakseni mukjizat nabi urang dugi ka mana? Sidratul Muntaha. Di Sidratul Muntaha ka ditu malaikat Jibril ge teu uninga. Tenyakseni henteu gitu kan. Subhanallah. Terang-terangna jungjunan kumaha sabada Sidratul Muntaha teh karana jungjunan we nu nguningakeun. Karana jungjunan nu nguningakeun. Masyaallah. Sapertos salat anu ku Allah diwahyukeun, ya. Harita waktos jungjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aya di alam di tempat anu sadaya malaikat teh anu uninga. Sadaya nabi taenu uninga didinya Allah ngawahyukeun kana naon-naon nu ku Allah diwahyukeun teu aya nu uninga naon nu diwahyukeun ku Allah naon nu diwurukeun ku Allah ka nabi urang sadayana kan angin nu ku nabi urang diuningakeun nyaeta urusan salat. Apakah hanya urusan salat tungkul nu ku Allah diwurukeun? Lah
Apakah hanya urusan salat tungkul nuku Allah diwahyukeun? Lah. Sikemot. Ya. Fahami ku urang sadayana. Maka mukjizat Isra Mi'raj, mukjizat anu Masya Allah, malaikat Jibril ge hanya uninga dugi ka batas Sidratul Muntaha. Para nabi ge teu sadayana uninga kana sagemlengna perjalanan mukjizat Isra Mi'raj. Pahami. Para malaikat ge teu sadayana uninga kana sagemlengna mukjizat Isra Mi'raj. Ya sapalih-sapalih nganti Sidratul Muntaha ka ditu mah bleng teu aya uninga sadayana. Blank wae blank teu aya uninga. Allah. Dan numawi Allah Subhanahu wa taala tatkala ngisahkeun ngaisrokeun nabi urang sadayana, Allah taala nganggo bahasa anu ieu bahasa digunakeun kana perkara anu ngagetkeun. Allah dadawuh subhanalladzi. Subhanalladzi teh subhanallah. Teu acan ge Allah taala nguningakeun tentang ngaisra ke nabi urang, Allah langkung tipayun. Allah langkung tipayun nguningakeun subhanallah. Subhanallah. Naon ieu teh hikmahna? Allah mengawali dina ngisahkeunana mantenanana kana ngaisrokeun ngamirajkeun nabi urang kalawan kalimat subhanalladzi. Ieu masihan isyarat bahwa perkara Isra Mi'raj adalah perkara anu boro-boro mah jelema cacak sadaya malaikat ge gitu kan, mata kaget kabeh, mata bengong kabehanana, mata bengong kabehanana, komo lamun pantar jelema-jelema umum. Ima keur pantar para rasul oge bengok subhanallah tak itu sadayana oge. Keur pantar malaikat ke bengok subhanallah gitu. Maka Isra Mi'raj adalah pangkat anu mana sadaya pangkat-pangkat anu luhur, pangkat para nabi, pangkat para rasul nu sampurna di mana dinisbatkeun kana pangkat Isra Mi'raj sadayana jadi dihandap. Padahal para nabi para rasul teh sempurna. Tapi ternyata Allah Subhanahu wa taala ngadamel pangkat kan di atas anu sempurna. Masya Allah. Aya pangkat anu sampurna, aya pangkat anu di atas sampurna. Pangkat anu al-akmal, anu paling sampurna, tinu sampurna. Ya. Hanya Allah. Ya. Hanya dipaparinkeun ku Allah ka nabi urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ku Allah teu dipaparinkeun ka siapapun. Masya Allah. Maka saha anu bisa nyusul kana pangkat nabi urang? Daya. Daya. Siapapun anu palai nyusul, da teu aya nu tiasa atuh. Siapapun anu palai ngudag tainu tiasa tu. Nabi urang sadayana teu aya anu nyaingan ya. Pangkatna teu aya.
kitu kersana Allah subhanahu wa ta'ala. Masya Allah. Maka urang sadayana umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam perlu urang memperingati ieu kajadian. Ya, atas dasar iman urang. Nemongkeun kasampurnaan kaimanan urang ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Temongkeun kasampurnaan kaimanan. Ku acara-acara seperti kieu. Ketika aya anu mempertanyakeun di mana anjeun make nyaho dan pan eueuh jelema nu nyaho kana diisrokeun di Mi'raj ka Nabi. Kan? Ieu mah hanya pernyataan ti Nabi weh. Ieu mah hanya pernyataan ti Allah weh. Bahwa Nabi nguningakeun tos diisrokeun di Mi'rajkeun kieu dina dawuhanana bahwa Allah Ta'ala parantos ngaisrokeun ngamirajkeun kieu dina Qur'anna. Tapi kan teu aya urang Mekah hatta sahabat anu ngiring nyakseni kana ieu mujizat. Tapi nah aranyeun kabeh umat Islam make memperingati kana perkara anu aranyeun teu aya nu nyaho hatta sahabat teu aya nu nyaho. Jawab ku urang, inilah keyakinan kami. Inilah keimanan kami. Kepercayaan kami kepada Allah, kepercayaan kami kepada Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan tak yeuh disebut iman sampurna, ari iman ngadaguan ka deuleuh heula mah lain iman. Sekali deui, ari iman ngadaguan kumaha cenah? Ka deuleuh heula mah lain ge iman gitu kan. Ya, nu disebut kepercayaan kan, percaya penuh karena benerna Nabi, percaya penuh karena benerna Quran kan. Di mana justru orang teningali, orang tenyakseni kumargi Allah ngadawuhkeun, orang yakin karena dawuhan Allah. Kumargi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadawuhkeun, urang yakin kana dawuhan Rasul. Cek urang mustahil Rasul bohong. Sok buktikeun ku urang, kuring rek memperingati diisrokeun di Mi'rajkeun Nabi urang. Naon dasarna? Dasarna keyakinan kuring ka Nabi. Lain mata kuring nu milu nyakseni harita, tapi keyakinan kuring ka Nabi. Keyakinan kuring ya, karena dawuhan Allah, karena Quran. Tah ieu perlu na urang ngayakeun acara seperti kieu supaya katingali ku publik bahwa umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah umat anu kepercayaanana sampurna, pageuh, percaya penuh karena dawuhan Rasulna, percaya penuh karena Quran. You understand? Are you HS? Tong HS. Oh, gitu. Beda. Jeung ketika urang nyarioskeun mujizat tangkal korma gitu kan. Ngahadep ka Nabi, tangkal kai uluk salam ka Nabi. Apaan eta mah? Tong boros sahabat kapir ge nyakseni. Kapir ge nyaksian eta mah. Dan seueur mukjizat anu ku kapir kasaksian. Aya bayawak cenah ngomong gitu kan, ngucapkeun dua kalimat syahadat. Apaan kapir ge nyaksian? Kan. Aya onta ngomong ka Nabi. Masyaallah. Pas sahabat ge nyaksian. Tangkal kai itu kan make jeung nyarita nyarita ku bahasa Arab kadeng kan pada teh mah kapir ge nyaksian bulan turun belah jadi dua kan kapir ge nyaksian eta mah kan hartina nu kapir
nu jelema nyakseni eta mukjizat-mukjizat junjunan umumna memang kitu disaksian. Mukjizat para nabi ge nu tipayun Nabi Musa teu kan ngabulah lautan ku tongkat. Heh apal kasaksian eta mah katingali kitu. Ari Isra Mi'raj mah apan? Saha nu ningali? Tong boro mah kafir para sahabat nabi kita teu ninga. Sahabat teteh nuninya nunga hapit jungjunan waktu jungjunan ebog ya ebog di Hijir Ismail di Masjidil Haram di hapit kuduan jungjunan didinya inu dua ada terang da jungjunan tas ayah di ya kerjat kugati inu duaan ada Rasul Maya gitu kan. Masya Allah. Teh nuninya. Masya Allah. Teh nuninya. Nah di dia naon diperlukan sikap orang umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena kejadian Isra Mi'raj hanya hiji nu diperlukan. Naon? Kepercayaan hanya hiji nu diperlukan. Naon cenah? Kepercayaan. Matak dasarna urang sadayana pangna urang sadayana ngagung-ngagung diisrokeun di mi'rajkeun Nabi dasarna hanya hiji. Naon? Kepercayaan. Saking percaya karena benerna Rasul, saking percaya karena benerna Quran. Dan Ecesne, jelas. Tak gitu. Matak majlis Isra Mi'raj adalah majlis iman, ya. Majlis peringatan Isra Mi'raj adalah majlis lambang keyakinan umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kanu jadi nabina. Hamba-hamba Allah kanu jadi pangeranan. Atak majelis seperti kieu majelis anu ganjaranana luar biasa. Ganjaranana hebat. Urang rek nembongkeun kapercayaan urang Gusti, abdi teh yakin Gusti. Urang nembongkeun kapercayaan urang ka publik, hei sakabeh jelema. Sakseni kuring mah yakin penuh. Lihat. Karena diisrokeun di mi'rajkeunana nabi kuring kan ku Allah taala kuring sararea ieu sakseni ku aranjeun kabe percaya penuh kana dawuhan nabi kuring percaya penuh kana dawuhan Allah dina Quran kan lamun ceuk aranjeun kabe naha aranjeun ningali henteu teu ceuk kuring dijawab. Kan? Nah tu anjen percaya kanu anjen teningali justru iman mah kan? Berkaitan anak jeng perkara anu teningali kan? Ari kudu kadele mah lain ge iman itu ya. Naon ieu di jerona naon cikopi bismillah percaya ya si kopi ah tak perlu ditanya dah kadele atuh ya kan ya. Kartus itu percaya itu gelas ya tadi dicokol teh gelas gitu ah tak perlu iman itu mah dah kadele atuh kartus itu jelas itu ah lamun dek nyaritakeun ieu dina jero saku katingali henteu ieu. Hah? Katingali teu. Teu katingali. Tadi dia perlu keimanan karena omongan nu ngomong. Ya, cek Bu ya, di jero teh aya duit. Kan? 1 juta mau mananya? Tadi dia meureun jelema teh
boleh percaya, boleh terpercaya, itu kan? Kartas itu boleh percaya, boleh terpercaya. Percaya hepe bagian anak itu, terpercaya atau pe bagian anak itu. Ngan Rasul kan? Da dawuhna Rasul utusan Allah anu mustahmohongna, maka ieu mah cilaka lamun ragu, cilaka komo lamun teu percaya. Bagja percaya, wajib percaya. Dan nah make wajib percaya sabab Rasul mah mustahil bohong. Dan tingali perjalanan Rasul timimiti dilahirkeun. Aya keluarga Nabi nyalira nu menakan kana bohongna Rasul. Daya. Sanes ukur sabada mengakui dirina diangkat sebagai Rasul wungkul, tapi kehidupan Rasul miti dilahirkan kasaksian ku keluarga Nabi ku aja, ku tatangi Nabi ku aja. Ira Rasul pernah bohong, gitu kan? Bahwa asidku wal amanah wal fatonah, kejujuran, keamanahan jeung kecerdasan Nabi sanes disakseni sabak dan Nabi mengakui sebagai Rasul semata, tapi disakseni ku sakabeh keluarga, sakabeh tatangga baraya di zaman harita tiwiti lahirkeun dugi ka Nabi, diangkat janten Rasul lajeng mengakui kan bahwa dirinya sebagai utusan Allah, kabehanana keluarga melihat perjalanan kejujuran Nabi di awal, perjalanan keamanahan Nabi di awal, perjalanan kecerdasan Nabi di awal. Matak seueur anu lebet Islam, anu iman ka Nabi, iman Nabi karena melihat naon? Melihat perjalanan kejujuran di awal. Ya, teu pernah. Gitu kan? Teu pernah Muhammad nyok bohong. Tu pernah Muhammad cidra, dan Muhammad cerdas, luar biasa kecerdasan anak. Dan tu pernah kapangih kebodohan Muhammad, kan? Tak iya anu ngajantenkeun kepercayaan para sahabat secara otomatis, secara langsung begitu Nabi ngangkan sebagai Rasul langsung amantu billah, amantu bika ya Rasulullah, abdi iman, langsung ngucapkan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Naon margina? Margi ninggal perjalanan kejujuran Nabi di awal. Dan matak urang hayang nganyahokeun karena sifat-sifat kerasulanana Nabi teh sanes melihat tina mulai Nabi di mengakui sebagai Rasul semata, kudu melihat di awal perjalanan kehidupan Nabi dengan tiwit dilahirkan kumaha. Dina waktu semurang kalihna kumaha. Pan budak masuk ke wadul dan sebagainya gitu kan. Rasul macadul. Rasul macadul dinyok bohong. Tinggal di awal perjalanan. Daya jalmi anu perjalanan hidupna. Dan bersih. Tina bohong, tina cidra, kan? Tina pemikiran-pemikiran anu nunjukkan karena kebodohan kecuali para rasul na Allah, para nabi na Allah. Satu gitu, gitu. Lanjut pinangih sabada
mengakui dirinya sebagai rasul semata, lain para nabi para rasul mah, tapi jujur tiwit dilahirkeun ka saksi ku sakabeh jalma. Itu kauninga kajujuranana, kauninga keamanahanana, kauninga kan kecerdasanana. Sabada mengakui janten rasul, lajeng anjeunanana tablig, kakara kauninga katabliganana. Kauninga katabliganana, sabab tablig mah hartina menyampaikan keilmuan, menyampaikan wahyu, menyampaikan ajaran ti Allah, ima kaitanana sareng sabada diangkat janten naon. Janten rasul ari kajujuran mah henteu. Kejujuran, keamanahan, kecerdasan mati awal itu mah. Karena sente. Nah, gitu. Allah, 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 Allah. Jelas sente. Jelas. Tanya nu berkaitan sarang diisrokeun, dimi'rajkeun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, geus ya. Kusabab geus jelas ayeuna urang macakeun shalawat qasidah burdah tentang Isra Mi'rajna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inna malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ما سلم دائما بك خير الخلق كلهم مولا سينغ تاري يا خير من يما العفو نساحته سعيا وفوق متون الأين قر سمي مولايا ومن هو الآيات الكبرى لمعتبر ومن هو النعمة العظمى لمغتنم مولاي سرعت من حرام ليلا إلى حرام كما سرى البدر في داج من الظلام مولاي تترقى إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترمي موت
وقدمتك جميع الأنبياء بها والرسل تقديما مخدوم على خدم مولاي. وأنت تخترق السبع الطباق بهم في موكب كنت فيه صاحب العالم مولاي. حتى إذا لم تدع شأوا لمستبق من الدنو ولا مرقا لمستديم مولاي. خفضت كل مقام بالإضافة إذ نديت بالرفع مثل المفرد العالمي مولاي. كيما تفوز بوصل أي مستتر عن العيون وسر أي مكتتم مولاي. فحزت كل فخر غير مشترك وجزت كل مقام غير مزدحم مولاي. جل مقدار ما ولت من رتب وعز إدراك ما ولت من نعم مولاي. بشرى لنا معشر الإسلام إن لنا من العناية ركنا غير منهدم مولاي. أكرم الرسل كنا
akrabal umami maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Kalayan keagungan junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keagungan maulid dan keagungan diisrakeun dimi'rajkeunana mandenanana keagungan sasi Rajab. Muga urang sadayana ku Allah dihampura sagala dosa, ditutupan sadaya aib, diijabah sagala doa nu hade dimungguh mantenanana, diluhurkeun darajat, dipanjangkeun umur, bari pinuh ku hidayah ku taufikna, pinuh ku nikmatna, pinuh ku rizkina, pinuh ku welas asihna, pinuh ku barokahna, pinuh ku ridhona, pinuh ku cintana, pinuh ku anugerahna, pinuh ku kebahagiaan, kasalamatan tina segala balai, tina segala musibah, tina segala fitnah, tina segala wabah, tina segala penyakit, tina godaan setan, tina kaawonan hawa nafsu, tina tipuan dunia, tina kejahatan makhluk, tina awon-awona takdir. Dina waktu maut sing marenang husnul khotimah, kenging syafaat na jungjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jadi ahli surga firdaus a'la, tanpa dihisab, tanpa kapayunan hulaku siksa, ku kaawonan sekecil apapun. Sadayana disalametkeun tina siksa narakana, sadayana ditebihkeun tina benduna, ditebihkeun tina siksa kubur, tina fitnah kubur, disalametkeun tina patakonan malaikat munkar nakir di kubur. Muga kula warga urang, turunan urang, sadaya ahli-ahli urang, indung bapa urang, karuhun urang, murid-murid urang, guru-guru urang, tatangga baraya urang, ahli kampung, ahli negeri urang, sadaya mukminin mukminat, wa Allah disalametkeun sadayana, dibagjakeun sadayana, dimulyakeun sadayana, ti dunya tug dugi ka akhirat. Terutama ieu keluarga besar ya, Pondok Pesantren Asyatibiyah, muga-muga sadayana aya dina panang tayungan Allah. Sadayana dihujanan kalayan keberkahan, rahmat ya, diraksa ku Allah Ta'ala, dijamin ku Allah Ta'ala. Oge ya panganten, calon panganten ya, oge keluarga besar nanti kedua belah pihak, sadayana sing aya dina mulus rahayu berkah salamet, park rizki jauh balai ya, segala rupana aya dina kalancaran, segala rupana aya dina keberkahan. Bisir asraril Fatihah. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.